lain tempat salju ieu make teroris. Nah, si ngomong teh. Tempat salju teroris. Apa teroris mah di mana orang aya salju atau aya angin pan sok ngagibri gini awak teh kitu tah. Teroris, tariris atuh teh mah. Jauh tina teroris tina tariris. Nah, ojang nyamperkeun itu sia-sia. Aceng anang. Ulu anjir. Ini berwes gitu dulu. Bangsa naon katanya Turki dia teh. Jika makhluk di dalam laut. Sipud. Lamun di laut teh makhluk naon gitu teh. Kepiting. Lamun ieu bola kutak. Cabok sia wae. Lamun si lain kuda laut. Manehna empot. Bandar ngeunah. Kayu garelo jelema teh. Naon ngomong naon maneh teh? Ini mah ibarat gitu. Barat naon? Heeh. Lamun dina mobil kuring meureunnan Corolla. Ieu meureunnan Keor. Silaing bemo. Aya aing rek miluan? Heeh. Maneh korong. Anjing sia. Teu nyambung dina mobil kana korong. Ampun. Alah. Kena bubuahan wae harus mutang. Cek aing oge. Lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu apa Bapak dewek mangu di deket-deket kene jeung rupa aing teh sia mah. Ari aing kalinggem anjing teh lain hakan anjing jeung atuh. Ya ina. Lamun dina imah ieu hotel berbintang 5 kuring meureunnan loteng dilotengkeun silaing meureunnan imah kontrakan da wala. Ari aing maneh mah cenah capit nanti nyambung anjing. Sudah ambak ka. Aduh ampun. Alah. Cing atuh bere nu hade ka itu jang. Sekali-kali batu. Karunya deuleu. Heeh atuh. Supaya semangat. Lamun dina kue. Isok euy, naon euy. Yang polu deleng mah euy. Eta geun hayang ngadengekeun tapi gede ambak atuh. Kuing kue bolu. Heuh sok. Ieu cenah ieu. Putri Noong. Ai kuring. Nah hayang siling. Siling bapau. Ari uing mana ti kotok. Ai ti kotok kowe anjing. Ambak ka. Aduh, ampun. Alah, ampun. Jangan mana coy. Kuring teh Semar se. Hah? Semar. Semar. Aya tak? Cepot. Itu nu tukang dawala. Da para ronok ngaran teh. Nya lamun ieu Semar mah Semar Samsudin. Kuring cepot sutisna. Tah ieu dawala Hayati. Nah ngaran awewe atuh. Jauh.
kamarana euy pada ngajuk-juk pertapan banyukan sana dek naon dek ngalamar sim kuring teh sieun hah dek ngalamar ngana ca awewe payu pisahnya nah sarua jeung uing euy uing oge samaksud ieu teh dek ngalamar ka saha heuh ka eta awewe Dewi Nilaningrum uluh dedengian teh dek ngalamar ka Nilaningrum heeh kurang ajar sia nya molotot eta teh kabogoh aing dulu anjir hawa awewe eta Semar kakara aing nepi ka kitu eta emong lalakina teh biasana mah jadi jelema sobar nah ayeuna jadi kitu bapak aing nyaan kapeletna teh bapak urang ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling singhareupan jeung aing Dibelaan nyawa motor atuh. oh eta jelema kieu gede kawani Dibelaan mung kana rombongan panayang. teteh heuh sia saha anu ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling singhareupan jeung aing Disambung we kana mobil rombongan ning buat sia teh ujung-ujung ngamaknya kabeh tuh dah kitu akibatna tah ceguing oge geus eureunnan atuh kurang kumaha magelis cicing sia teungeun nah deuleu bebene dek diheureuyan batur waduh anjir mun teu pantes eta aki-aki ngomong kitu acan ge tepung nih butuh bene. acan ge tepung geus nyebut bebene bebenul lain bebene kurang ajar sia jelema kieu patut hayang kawin ka awewe geulis tobat Gusti ngeunteung sia tidak teh sarupa jeung nu kasep goblok dek kasep dek henteu ari jodoh mah deuleu Pak geus Pak tungtung nama tak kitu geuning jadi pasea urang teh cicing sia keneh aing gelut kumaha atuh geus kieu bapak teh gugu mah gugu we atuh heuh ya kitu ada ieu anu ngaganggu mah anakna tanggung jawab Aya kanya aing teh deuleu nanyakeun wungkul sia teh dek ngalamar si lain dek ngalamar deui heeh nanaonan eta teh saingan aing deuleu nganu harti ngajak pasea jeung dewek lain hehehe ya tetenya ani sia Semar sah aduh Gusti era aing kolot tapi ka kitu kan. haling kitu bepeng naon sia teh haling ka mundur Paling nu beger cenah kitu batu. nu beger mah bisi teh laksana kawin kan jemput kitu Bisi cacat. ngene ku abah urang tulungan ka itu jang tulungan aing jang kaki itunya euy mana teh bapana atawa anakna dewek teh bapakna Mana? Bapak Tani. jadi eta nu hideung teh anak maneh anak geuning mung di baju nya kitu ning Buligir we. buligir keneh teteh Bae kahujanan ke karanjang. nya pun hapunten teh pun anak teteh idiot Peksing harapan kanya lamun teh mah ayeuna maneh melaan anu anak bener anak maneh sok ya raja aing anu geus kaitu mah deuleu aing ngajaga di dieu bisi awewe kabur ditewak bae di dieu pokona di dinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok Minantueun teh kitu. wanieun sia ka aing nu goreng patut kieu mah moal diameuan ku awewe moal nararasaan sia kasep kitu entong hayang meuli pispot cucurut ada pun batu entong hayang kasih cepot camerut mah gede nyatu Awan, ka awan. Lawan teh lain alih.
Lawan wae. Ya, saya cek goblok, jeung neungeul. Pengorban lawan. Gelap. Mbak. Aduh. Bicik kene goblok. Yang mamam nanti. Aduh, iya bere ku aing. Saya tak bere. Lumayan ya euy. Bau dah. Aduh, pale mamam. Tah. Aduh anjing bau waduk kana. Waduh bau mana? Hah? Bau mau? Heg dibere deui mau. Bau anjing kebingkelenan. Waduh. Wow, mingke jero kene. Kajaman ke palimana? Ya, euy baseuh euy. Duh, aing ah. Lamun nanyakeun nunungan aing banyakeun pujit aing nolong gitu.